Ya Rasulullah salamun alik. Ba'du sahabat ditaros. Bagusan mana at-tajirus soduq, pedagang anu bener anu jujur, jeung anu mutafarrig lil ibadah, juntrung ibadah. Coba maningan mana jeung hebat mana jeung nu leuwih dipake karesep ku ente ka sahabat nu mana? Apakah tajirus soduq am huwa al mutafarrig lil ibadah? Pedagang anu bener atawa anu ibadah bae, makahan ngaji di masjid bae, di majlis bae, dibandingkeun jeung pedagang nu bener ieu moal tepan nu mana? Jawabanana sahabat at-tajirus shaduq ahabbu ilayya. Pedagang anu bener anu jujur eta nu paling dipake karesep ku kaula. Masya Allah. Mantak alhamdulillah hadeuna ge Haji Pendi pedagang. Iya dipake karesep ya na ieu. Pohara ieu. Ngan di dinya ge at-tajirus shaduq, pedagang nu banget bener, make banget. Banget bener. Nu pohara benerna. Ditanya naon sebabna ieu pedagang anu bener teh dipake karesep? Oh, lantaran jurigna datangna loba jasa. Yati syaiton fi tariqil mikyal wa fi tariqil mizan wa fi tariqil masahah wa fi tariqil ahdi wa fi tariqil ita wa fi tariqi datang setan ka pedagang mah. Di mana ye? Hiji dina nimbang, setan dirinya joget. Joget setan. Dina ngitung setan geus kikian bae. Kurangan. Kurangan. Hayu. Biasana mengaji aya lepitan karung teh jumlahna sabaraha tah? Sabal teh segitu tah. Biasa 100. Nah, setan bisik. Kurangan hiji. Jadi lamun satrek teh satrek puso sabaraha tah? 50.000. Nah, jadi lamun sabal dikurangan hiji kurang sabaraha? Tuh, nyahoan jasa 2.500 cenah. Atuh berarti coba pinter jasa. Ya Allah, paingan Haji Agus mungeun babaturan jeung nyana. Atuh iya. Yati setan fi tariqil mizan tapi tariqil mikyal nimbang. Karung mah teu ditimbang kan? Henteu nya mah cuman dihitung doang kurang-kurangna gitu. Eta lamun kanyahoan kurang di itu kan telepon tah. Engke kumaha tah jawabanana? Ini ada kekurangan 2.000 gimana teh? Oh, di jalan itu mah kali ada yang nyolong, blon. Itu logika teh. Henteu mah faktor kesengajaan. Aduh, parah ya parah. Parah ya mah kos ge badagang. Masya Allah. Paling minim anak-anak kali tuh. Waduh, ngitungnya ngeberes lah anak-anak. Mohon maaf aja lah, namanya juga karyawan. Udah jangan salahin saya. Ya udah tinggal hitung aja kekurangannya udah. Gitu baik palingnya kos gitu tah. Nu enggeus kos gitu eta. Masa dikurangan di jalan? Jadi tuna. Nah iya setan tah. Dina nimbang di warung letik bae warung letik geus datang we joget setan didinya. Sakilo kurangan. Kurangan saon. Hayu kurangan. Lamun aya 10 kilo kan jadi 10 on. Jadi lamun aya 100 kilo berarti 100 on itu berapa kilo? Tuh, nyawan lancar. Maksudnya karena gitu-gitu lancar jasa tah. Ya Allah, emang batur jurig beren. Gusti Allah.
Aduh, geus nu ngameteran. Komo teman tukang jengkol bisa aja kan? Tukang jengkol di pasar kurang keur leutik pan sok neulekeun we. Bisa nama teh segitu. Ieu na leungeun aya. Hiji mah hiji, dua mah dua, tilu mah tilu, opat mah opat, lima mah loh. 12 loh. Si beneran tuh sudah ngitung. Coba aing mah meuli 100, hitung di imah tek datang ka aya 100 bae ge. Eta kurang eta 100 bangsa-bangsa 20 mah kurang. Bisa teh tukang jengkol. Ya Allah, hiji mah hiji, dua mah tilu mah tilu. Loh. Setan. Aduh, tapi tukang obat mah enggak ya Pak ya? Enggak ada ya, susah. Setan susahin, takut disuntik kali. Iya, susah. Oh, jujur ya nama. Jujur. Siapa disuntik setan? Masya Allah. Tuh. Iya. Oreganan pohara jasa. Nah, datang melalui hitungan, datang melalui timbangan, datang melalui meteran, datang melalui. Kalau besi gimana Pak? Ada juga pengurangan. Aduh, Masya Allah. Iya pedagang, iya boro-boro pedagang gede. Pedagang letik bae pedagang letik kudu bae ngurangan. Tukang beas ieu nu main. Bisaan jasa eta. Masya Allah ngaletrenana set, satu, ret, dua. Ieu gorengan ieu bisaan ieu. Eta nu kayuna teh nu kitu maranti kayu teh naon ngaranna eta? Kerokanana, kerokan ieu mah main bae. Eta bisa tukang beas. Kula sok ndelegeun bae. Jieuweung bae. Pan tukang beas ieu kitu. Bisa eta. Nya ku cepet jadi teu kanyahoan. 10 liter seprapat mah geus aya. Bener kan? Mana di tukang beas? Ayo ngaku. Aduh ya Allah ya Rabbi. Guys tamah. Eta mau jelas-jelas kuari ye. Tukang gabah. Lamun nusok melian teh taka imah-imah almarhum abah teh pan sok ngajual gabah tah. Waduh, eta kalengna handapna ngendong. Kaleng ngendong, handapna ngendong. Masya Allah, ngendong biasa ka handap. Geus teu bisa dilempengkeun. Teu bisa nangtung da kaleng. Kudu dicekelan kieu ye. Lantaran ngendong ka handap. Giliran bae urang deuk meuli. Naik. Kaleng. Keluar kaleng naik. Masya Allah ngajengking. Masya Allah barang ditanya, "Mang, ieu mamang tukang gabah orang mana?" "Orang pondok." Sial. Bener orang pondok ya. Kaleng, letter dimain-main gitu. Nemendak Kanjeng Nabi mual pati-pati ngomong at-tajirus shaduk. Tajir pedagang nu bener leuwih utama tibatan jelema nu juntrung ibadah. Sebab ibadah mah di masjid sorangan bae teu ngarugikeun batur. Dek salat mangga bae, dek zikir mangga bae, dek baca Quran mangga bae. Tinggal ngamainkeun ikhlas jeung henteu ikhlas ta diri sorangan. Tapi pedagang mah ieu jihad fisabilillah. Torojol setan, lamun nyana lulus digoda ku setan, ieu nilena sarua jeung perang sabilillah. Lain alhamdulillah kitu henteu sih. Pokoknya alhamdulillah. Buku tadi ge beungeutna robah. Tah, iya yatih syaitan itariqil mizan. Lamun urang nimbang, hate kurangan asetik tapi urang teger ulah kajen hukumna dek rugi dek untung pokona mah sakilo bae berarti lulus ngameteran sameter bae lulus eta lamun baheula asok meuli tadi Tangerang teh eta ngameteran lawon cepet jasa bisa seret meuli 5 meter aya 4 meter setengah kunaon bisa awat eta pedagang ya Allah ya Rabbi eueuh nu jujur ternyata Kangjeng Nabi nyaritakeun kos kitu teh ya horenganan eueuh nu jujur ai eueuh jasa mah meureun teu
ngan 1000 hiji pedagang nu jujur. Wallahu alam nu ieu. Maksudna nu deukeut mah. Sarua jeung perang nyana. Nu mantek pedagang lamun jujur pangheulana ka sorga. Alhamdulillah malulu. Pangheulana ka sorga pedagang nu jujur. Ya Allah ya Rabbi. Sarua jeung al-ghaniyus syakir afdalu minal faqirus sabir. Pohare eta. Jelema nu sugih bersyukur ka Gusti Allah leuwih utama tibatan jelema nu fakir nu sabar. Jelema fakir sabar ganjaranna gede jasa dibandingkeun jeung nu sugih bersyukur masih hebatan nu sugih. Sebab lawan nu fakir sabar ngan nyana doang, ai anu sugih bersyukur karasa ku kabehan. Ye, ieu ge pedagang bener atuh pan ngeunaheun kabehan. Coba pedagang nu teu bener, sia lain mah moal meuli deui karung ka Haji Pendi. Emang kunaon? Jadi kurangan, jadi oplos, kayak ku baledeg gitu. Mulai, guys. Nah tuh disumpahan guys. Disumpahan gue jelema. Waduh geus PBA-kan. Aya ke babaturan urang ngajual ka JPN. Ulah, kunaon? Sok dihutang, sok dibayar. Geus parah. Parah. Aduh, Masya Allah. Pedagang anu jujur leuwih dipake karesep tibatan jelema nu juntrung ibadah. Kunaon eta? Lantaran hese jasa neangan pedagang nu jujur. Dibandingkeun kaheseanana ku ulama kos kumaha sih? Kaheseanana pedagang anu jujur eta hese jasa sakumaha hesena jadi pemerintah. Jadi khalifah, jadi pemerintah nu jujur teh hese. Lain sekedar hese, ceuk urang kedua mah huese. Huese. Di partai jujur tek ceuli. Di PKB jujur meueuh ti dituna. Di P3 aya orang PKB mah di dieu. P3 jujur eueuh ti dituna. Golkar tuh mau Golkar. Waduh jujur partai mah pembual kabeh ge. Ieu bat lain cak ulama. Hesena neangan pedagang jujur, sakumaha hesena di partai di pemerintah nu jujur. Huese. Huese. Ya Allah ya Rabbi. Atuh amun deuk aya nu jadi bupati janji pohara jasa pannya. Pokona mah asana enduk bangun teh enduk hebat negara. Barang geus bae kapilih bangun melempem bae. Lurah enduk dipilih ku urang lurah pohara jasa. Janji ieu janji itu janji ieu janji itu. Barang geus bae biasa bae. Ih, sugan teh lurah. Ieu keur carita lain cakula ieu nyampaikeun doang. Yih, aya dipikir-pikir ja bener. Sugan di PKB mah henteu meureun. Henteu. Di PKB maksudnya di PKB mah ada beneran gitu. Seuri deui. Bangun teu percaya henteu wah ekstrim ya mah ieu. Ekstrim ya mah. Waduh beres. Aduh. Duit yang konsolidasi pakai meuli ban. Mana ya Haji Ian? Teu beres. Teu beres. Duit yang konsolidasi pakai meuli ban. Masya Allah. Eta kan geus dihitung bakal naik ya 10 juta yang konsolidasi. 2 juta nu dibikeunan. 8 juta ditilep punyana. Operasional. Eta kos kita eta. Eta mah di Amerika di dieu mah tuh. Waduh bener. Iya at-tajirus shadiq, pedagang anu bener leuwih dipake keresep tibatan jelema nu juntrung ibadah. Lantaran naon? Ku hese-hesena. Sebab nyana selalu perang, menghadapi hitungan berarti perang, menghadapi takran berarti perang, menghadapi meteran berarti perang, menghadapi memberi berarti perang, menghadapi nyokot berarti perang. Ndek nyokot barang nyana perang, ndek mere barang nyana perang, terus-terusan teureun-eureun perang. Hatta ndek sodakoh bedek sodakoh diperhitungkeun make kalkulator.
tek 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 tek. Ya kalkulator. Waduh hari ini nggak usah sodako dah. Aya aturan kos gitu. Tidak ada uang untuk sodako hari ini. Banyak sodako. Pedagang mah kos gitu jasa. Masya Allah. Hese jasa. Dek sodako teh pahit. Hese. Ayo. Jihad fisabilillah. Orang lamun nyaritakeun jihad di Palestina, jihad di Suriah, jihad di Irak dan lain sebagainya, di Cina dan lain sebagainya. Engap padahal mah teu kudu jihad-jihad diri itu dagang ka jihad fisabilillah. Waduh, aya aturan pedagang masalah ki jeung pamajikan ribut. Ribut salaki jeung pamajikan. Duit teh masing-masing duitna. Duit salaki, duit pamajikan. Eta kun blon. Blon eta. Eta pedagang teh hampir blon kabeh. Kus itu tah. Masya Allah. Nah iyalah nu mantap Kangjeng Nabi nyaritakeun kos kitu lantaran hese. Ternyata dagang teh mulia lamun bisa jujur. Pangheulana ka sorga. Mudah-mudahan pedagang anu aya di Ledug khususna umumna di Santero dibere jalalu juru ku Gusti Allah. Nu geus manggeus supaya ditobatan, nu encan mah supaya mulai deui. Tobat maksudna. Tobat abeh dipake karido ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Beuh urang lamun nyaritakeun kos kitu teh sebab pedagang jujur karasa ku kabehan. Didaroakeun ku tatangga-tatanggana mudah-mudahan mangaji pengen dipanjang umurna cak tatanggana. Emang kunaon gitu nya mah asal untung karasa ku kami kabehan tuh. Ngeunah kami mah teu dititah deui ge endek jadi satpam bae abeh mangaji pengen di aman. Ngeunah di satpaman teu kudu dititah deui. Aya jelema tulag-tulog, "Hei, ka mana sia?" Hah? Bangona mencurigakan, awas. Emang situ siapa? Aing lain sasana tetanggana aing mah. Kulantaran aing geus kabeuli jasa ku Haji Pendi. Geus awas sia indit ka ditu. Bila perlu neuk dicokot bagi dua jeung aing. Ta eta kos kitu ya Allah ya Rabbi. Nailah urang salila hirup nu jadi pedagang nu tani. Anu itu berbagai aktivitas di kantor bisnis dan lain sebagainya. Ieu kabeh jang bekal ibadah niatna. Lamun urang niat jang bekal ibadah insyaallah. Sebab wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Salila hirup urang dititah ibadah, dagangna niatan ibadah, bisnisna niatan ibadah, tanina niatan ibadah, di kantor jadi guru niatan ibadah, PNS niatan ibadah, ujung-ujung nama nu mana ge urang kabehan bakal cara almarhumah balik ke negeri urang nu asli dimulaian ku alam barzah kebelah dituna alam mahsyar engke urang aya di alam akhirat nu ka sorga ngeunah di sorga nu ka neraka